Pasal mertelakeun rukun salat. Rukun salat 17, hiji niat dina hate neja pardu eta salat, dua takbiratul ihram, nu katilu nangtung ka jalma kawasa dina pardu, opat maca Fatihah, kalima ruku', genep tumakninah dina waktu ruku', tujuh i'tidal, kadalapan tumaninah dina eta i'tidalna masing rineh, kasalapan sujud dua, kasapuluh dina eta sujud dua tumakninah, kasabelas diuk dina antarana sujud dua rukun ka-12na, tumaninah dina diuk anu tadi 13, tahiyat anu panderi, 14 diuk tahiyat panderi, 15 maca sholawat ka Nabi, 16 aweh salam nu mimiti, 17 tartib dina rukun tadi.